Pemirsa, Kecamatan Dayahluhur, Cilacap, Jawa Tengah dikenal sebagai sentra penghasil kolang-kaling. Saat Ramadan, petani kolang-kaling mampu meraup untung berkali lipat. Kecamatan Dayahluhur salah sahiji kecamatan waya di Kabupaten Cilacap, cindakna di ujung barat Kabupaten Cilacap, perbatasan langsung sareng Kota Banjar, Kabupaten Ciamis, sareng Kabupaten Kuningan. Kecamatan ieu anu bisa ngahasilkeun kolang kaling terbesar di Kabupaten Cilacap. Para petani nu aya di Dusun Masa, Desa Bolang, Kecamatan Dayahluhur, Cilacap, katingali 1000 pisan. Aya nu ngala kana tangkalna, aya anu ngulu, aya oge nu keur meresihan jeung ngolah. Sanajan hargana meroket luhur pisan, tapi kolang-koling jadi primadona di bulan puasa. Datangna bulan suci Ramadan mawa berkah jang para petani kolang-kaling nu aya di Desa Bolang, Kecamatan Dayahluhur, Kabupaten Cilacap. Soalna lamun bulan puasa jualan beki payu nepikeun ka 80% lamun dibandingkeun jeung taun kamari. Kolang-kaling salah sahiji kadaharan nu panglobana diteangan ku masyarakat di bulan puasa. Nu tujuanna jang mimitian dahar takjil. Akibat loba pisan pesenan ti Tasik, di Bandung jeung di kota-kota lainna nu aya di Jawa Barat, nepi ka petani ge soak ngaladanganna. Videokeun atuh tama da tapi pesenan nu ningkat teh kena imbas kana bahan baku nu aya di wilayah Kecamatan Dayahluhur nu hese pisan di teanganana kusabab loba pisan bandara anyar anu meuli kolang-kaling langsung tina tangkalna. Mun ngagodogna mah ieu bae di kadekan, pertama di kadekan, terus di godong, direbus, terus dikupas, terus dical. Kadang-kadang petang kulak, upami ayo nama dah seorang numeser itu, bulan puasa mah, itu deser. Kan sagodog nate tuh setengah drum teh 10 kilo, opat, sa itu 7.000. Salian ngajual ka wilayah Jawa Barat, di wilayah lokal ge loba pisan anu pesen. Dikira-kira pesenana moal eureun nepi ka lebaran, kusabab luhurna minat kana kadaharan ieu. Salian ti dijual di pasar-pasar, tiap isuk-isuk loba oge nu didagangkeun pas sore ku barudak ngora sabari ngabuburit.